Bah, kade mun balik ngaladun sampo. Oh, aya nu weureu. Oh, sok aya-aya wae. Weureu naon cenah? Abah lin aya nu weureu. Mun balik ngaladun sampo. Itu urang oseng jeung iwung. Oh, weureu suung. Ah, malah naon nu weureu suung mah? Nu weureu suung mah malah naon atuh da mingkeun make jeung raribut rek balik maneh. Ai kitu kunaon cenah euy nu weureu suung teh? Eueuh nu weureu suung. Engke mun balik ngaladun sampe. Urang asakan jeung iwung, urang terian. Oh, seserian bakat ai seserian. Astagfirullahaladzim. Tong tong reuas, tong reuas ai nu weureu suung mah bakat seserian mah jeung malah naon atuh bana jeung raribut rek balik eta teh. Eueuh nu weureu suung seserian. Engke mun balik pangalakeun dun sampe, urang asakan jeung iwung, urang terian, urang kacangan. Ranyangan. Wah, era atuh ai kitu mah euy kudu di kaimahkeun era euy ai di tataranyang mah. Sok arera urang nama ke bisa ngaprak kitu atuh cenah eta teh euy. Abah, eueuh anu weureu suung. Engke mun balik teh pangalakeun daun sampe urang oseng jeung iwung. Heuh, eta ge ai suung-suung mah bakat ngan biasana tara mani ditaranyang ai nu weureu suung mah biasa we seserian. Ai ieu mah mani ditaranyang mah ripuh atuh euy urang ieu. Urang bere sarung atuh naon we. La ilaha illallah. Era euy. Astagfirullah Abah. Eueuh anu weureu suung ditataranyang eueuh. Engke mun balik pangalakeun daun sampe urang oseng jeung iwung, urang make teri, urang make kacang. Atuh dah heueuh ditaranyang oge heueuh nam atuh urang bere sarung da aya tuh sarung mah. La ilaha illallah. Ame ieu ame era urang ka imahnakeun. Abah lain di mana we di mana we. Engke dengekeun mun balik pangalakeun dun sampe urang oseng jeung iwung. Heeh, eta ge weureu suung mah da nya kitu ngan biasana mah tara ditaranyang ai nu weureu suung mah biasa we seserian wungkul. Heeh, nam urang eta urang cokot etana cokot sarungna geura urang eta urang eta. Cik nam di mana cik nam? Lain enam. Engke dengekeun mun balik teh pangalakeun deun sampe. Oh, di ditu. Urang oseng jeung iwung, urang make teri di terian. Oh, bakat seserian mah. Tapi mana ning teu kadenge di ditu di mana? La ilaha Ning teu kadenge, illallah Gusti, abong-abong jeung anu saliwang. Oh, Yeuh, dengekeun. Engke teh mun balik teh yeuh pangalakeun deun sampe, urang oseng jeung iwung, urang make kacang. Heuh, masing ditaranyang ge mana da eueuh ning belah ditu mah eueuh. La ilaha illallah. Belah mana cik nam? Cik nam di mana? Cik nam di mana tuduhkeun atuh? Astagfirullah. Nam dituduhkeun di mana? Yeuh, lain enam. Dengekeun yeuh engke mun balik pangalakeun dun sampe urang oseng jeung iwung, urang di terian, urang di kacangan. Mana anu weureu iwung? La ilaha illallah, urang asakan. Heuh, mana eueuh? Aing mah. Jig jokot sarungna tuh bikin. Cik nam anter-anter di mana? Aing mah kalah lieur jeung anu saliwang mah. Karunya aing nu weureu irung cenah ditaranyang bere-bere sarung atuh aing. Da mata era urang nu nempo atuh aing kitu mah. Da jeung biasana mah nu weureu suung mah tara ditataranyang paling seserian we kitu.